Manu sifat Rahman Rahim. Welas asika makhluk nalaksanakeun perintahna bahaja. Tapi rahmat Gusti Ibu Haja, ulah narana kapapagon agama jangan dari agama. Kudu hari jasa sama gunaku Bagja. Dina poe nu kamari si jadi tujuan baca begitu apa nungtungan aja nama mugi Gusti nang tayungan indung nu ngandung kaulah panabapa anu ngayukan pahajat Ibu Haja. Segala nak
asor papan asor duh tepamung karat semarasa geningan sesebelakang jauh sok hoyong napangan kanggo bapak hajat ibu hajat anu bager panggang hoyong napangan aduh abdi tulungan iya hati gening ratu tutunggulan hati ibu hajat panggang hoyong napangan poporose hoyong apa amprok pahajat ibu hajat nomplokin sana pajong hong tepang numugaran beri jeng hati degegan aduh pitulungan bapak hajat ibu hajat anu pager gening ratu tutunggulan gening ayam paribasa pak hajat ibu hajat anu pager panggang hoyong napangan poporose hoyong apa amprok pak hajat deui anu pager nomplokeun sono pajong ho tepat numunggaran bari jeung hate deg-degan angin kersang jalan
bersama Pancasila dasar negara. Ari mangga urang, mangga urang sasarengan majeng kena seni kagungan, majeng kena seni kagungan. Ari lain lain sukati lamun panggi, sukati lamun panggi. Semanggakan ugaduh lagu ijo-ijo godong rambutan, nasi kering kolong jembatan, nasi kering kolong jembatan. Dari sawah turun ke kali, dari sawah turun ke kali. Dari mana datangnya cinta? Dari mata turun ke hati, dari mata turun ke hati. Thank you.
hirup rukun duduluran bikin awal kemajuan ulah rek pakia pakirang girang atampian ulah rek emak patongong atonggong lewi adikut noyong kenarima sereng malela iwadahan akan mancen di kiwarima sanubela iwati diri pribadi pamandian mari bayang ayah di kota Bandung keadilan nu merdeka kurang kudu di jung-jung kurang arang emak jeng gunung gede long kewang gunung galumbung berang peti ulah mulai elingat kagusti nu aku perjuangan sing tuhulah laluyu urarana mararan tangguban para menunggu ngalakonan perjuangan sing tuhulah kaganggu
ngawitan manggu. Iya, Bang Bakti, Bang.
ati Siliwangi Pertiwi nyanggakeun. Salira kagungan saha
besar-besar mangga di antos saweran
lalu licin. Papa Haja, kalau ada sumur di ladang, kalau ada sumur di ladang, boleh kita menumpang mandi. Bapak kadus kase,
Bapak Hajat oge kasih. Aduh, pilih anu mana? Mana nu kudu dipilih? Anu itu kasih, anu itu gagah, anu itu ganteng, ajak jadikan. Aduh, pak aduh, pilih anu mana? Dua, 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 bingung. Setadina pilih hiji kertadangan, lamun putus di mana nak? Nuanyar jadi gantina. Dua, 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 bingung. Setadina pilih hiji kuma itu, pilih hiji kuma itu jadi kuring nurayongan. Setana selangi. Deget na salangit, duriat salangit. Saha eta orang mana saha eta? Wanten sumpah abdi maka pungpulengan. Orang mana saha eta orang mana? Wanten sumpah abdi maka pungpulengan. Hon sewang hariwang, hon sewang lalewang. Sok inggi ayah nuka gunga angin laut di Tanjung Baru mawa ombang nganter gen budah kasisnya. Bapak Umeng panggil Bapak Umeng di antos mawa impian jug-jugan para remaja di basisir galere kota Karawang. Bapak Umeng ayat tempat kanggo ningal pemandangan nu daratan jeung mawa impian bapak sangat dari tepangan panang di Tanjung Baru nyaitkan rasa kasih di Tanjung Baru nganterkan rasa kaheman di Tanjung Baru nyaitkan rasa kasih di Tanjung Baru basisir